wabarakatuh. Pepangkeun wastapun abdi Syifa. Wastapun abdi Adinda. Jadi dinten ieu abdi sareng ngarencangan bade maca sajak anu judulna Alam Padesaan karya Astri Martiani Irawan. Alam Padesaan karya Astri Martiani Irawan. Enda alam padesaan estu lain ku kulusan, diriung ku gunung-gunung, dikuriling pasir-pasir, kidul kulon kaler wetan, plungplong mata waas teten koan. Enda alam padesaan upluk-uplak pasawahan, leuweung hejo pita kangkalan, arula wahangan, ngocorkeun cai canembrang herang. Endah alam padesaan, tanahna subur, tatanen mambur, rahmati Gusti Nu Maha Ghafur, sangkan makhlukna daek tafakur. Endah alam padesaan, wajib diraksa jeung didiriksa, ulah diruksak diguna sika, keur disamperkeun anak incu jagat. Salatnya sudah Aisyah tadi. Terima kasih dan jumpa lagi. Itu wae ti abdi sareng ngarencangan. Hapunten bilih aya salah dina kecap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.